Anaking jimat awaking. Hidep kudu reueus hirup huripna ngajadi diri anjeun sorangan. Raksa pariksa amara hidep nu ngabalukarkeun kaduhung teu magih tungtung. Jalanan hirup ku handap asor ka papada manusa. Jaga jeung riksa sarupaning anu dipiboga ku hidep. Panon dina nempona, ceuli dina dedengeanana, letah tina ucapanana, leungeun tina cacabakanana, suku tina lalampahanana. Jaga riksa lengkah paripolah tinu hal anu matak raheut kana manah batur. Ngarah hidep hirup loba dulur akur jeung salembur. Anaking ulah poho, jaga riksa kaluhungan alam dunya. Da Gusti anu Maha Suci nyiptakeun alam dunya teh pikeun diropea istoning keur kahirupan hidep jeung papada umatna. Anaking jimat awaking. Ngajalanan hirup hurip di alam dunya teh teu gampang. Hidep moal salawasna ngajalanan datarna hirup. Bakal nincak kana tanjakan jeung pudunan. Omat hidep ulah kutu. Salawasna eling ka Nu Maha Agung, nyembah ka Nu Maha Kawasa. Turutkeun papagon ageman, jalankeun pituduh karuhun urang. Anaking jimat awaking. Dina unggal renghap nu jadi indung bapa kaluar doa anu mustajab pikeun anak-anakna ngarah hirup pinanggih jeung kabagjaan. Kajebaran pikeun pibekeleun dina ngoning ngajalanan sagara kahirupan di alam dunya. Omat anaking hidep kudu silih asah, silih asih, silih asuh, silih talingakeun nya diri. Silih simbeuhnya kadeudeuh, deuheuskeun duduluran, raketkeun babarayaan, ulah rek pakia-kia, ulah rek pasalia paha, hamo nepi ka papaseaan. Anaking jimat awaking, omat ieu pupujuh keur hirup hurip hidep salawasna. Bral anaki jalanan hirup hurip hidep sugan jeung sugan hidep bisa ngajadikeun diri hidep jadi manusa anu unggul. Sing sumanget jeung ulah epes meer. Inget pan aya Allah nu salawasna nangtayungan hirup.